saya gula itu tuh gula acik ini. Karedok Leunca. Cabe. Nah, saya gula itu cara aku ini. Karedok Leunca Untuk Makan di Cimuncang. Cengek na oge di Cimuncang. Bu, emas mah. Antepkeun heula, cara ieu heula, kecerang aya. Nak manggulakeun gula atuh cik di ditu. Emang gula atuh. Oh, ada gula bodas. Emang gula ada di oge. Bukan lah budak teh. Kuda dewe. Itu mecrot cengek kana eta engke teh peurih. Ngeriung budak buan. Luas. Pernah di nasi piroma pilot nate iyo pak yang si desi piroma pilot nanti iyo cabe sama kita tapi si piroma pilot nanti pilot kapal ginon baru mati bareng sih. Cengek daripada leuncana mah. Loba cengek. Ngadon loba cengek jeung leuncana mah tuh. Leuncana teh sing loba lain cengek na nu loba teh. Jadi memilihan leunca ya oge. Ninu harideung teh. Lain mun ninu harideung wae. Asupkeun kawehanana atuh. Leuncana. Leuncana dipiceunan ieu. Tong kitu-kitu nuas. Kena aku ngegecerot ke si dede. Ini darah-darah ketui. Mau tuh pengen kan pak. Kami berhenti. Enggak sih itu bu. Tebis. Itu tuh seru. Nah, ini acara race nyekotan leuncana. Cabe, Pak. Enggak, cabe wae. Pak, cabe masa eutik. Lada. Sedang membuat karedok leunca. Ramahan wecengnya si Unus mah. Mungkin untuk mah. Leunca. Jadi gitu. Unus coba lebatin. Pengen makan dengan karedok leunca. Enak piring sih mas, maaf. Bisa mam ya yuk. Ada. Nah, habis. Menges bangset. Menges teh. Ih. Ya piring. Udah eta suulus. Ya ieu suulus. Ganteng dia tuh. Mam gede deh cak, iya tak cahaya gitu.
Iya an. Tolong. Kali ini. Kurang dong. Iya.